Kieu hungkul loba pare, loba sawah teh ah. Loba tempoeun bisi ku doma pare teh. Ayo. Ka mana, Neng? Ka mana, Ci? Eta hayang diarit sugan ku aing. Tuh, Mang, antu horoy ah kadinya anak nyeblak biasa niis. Oh, atuh ari heureuy mah sugan teh nyaan ngahureuyan ka omong-omong hayang diarit heuh sok rek ka ditu mah. Ayo, Mang, ngilu mah. Oh, hayu hayu sok sok. Neng tong ka dibeakeun ku seblak teh. Ngajakan hungkul teu mere. Goblok teh. Aduh, ya anu euy nyamperkeun hege ige hiji ku duaan seblak teh. Bere we tulang mah hiji. Mana seblak teh tadi nawaran. Aduh, Mang, ya hiji ku duaan piraku. Oh, harus ganti nawaran teh mawa dua. Hanya tadi mah nya piraku we da liwat hungkul mah. Oh, rek ngebohong we ka amang gitu. Hanya nawaran-nawaran gitu nya. Sugan teh mah nyaan nyamperkeun. Eh, kumaha atuh da amang ge lapar geuninganan ku kurubukan itu. Ah, ya ku amang mah. Tah cenah tulangna we. Si Neng bager eh. Bae nya. Bae nya ah. Nuhun nuhun atuh, Mang. Ah, amang mah. Goblok aing kawala teh nyebut nuhun pi teh. Ah. Seblak aing. Ah, kumaha bemam dia. Oh, itu nih si amang teh. Wow. Ah, mungkin jauh ku batur rek dianteran teh. Iya ka saung tapi nak. Aduh. Ini boleh ini. Ah, Nuhun, Neng. Aduh, aduh. Sinarieun ka dieu. Amah tah Neng nganteran terus Si Neng ini bager. Lagi nu kamari padua ninggalkeun. Ngabur we can dibayar. Lain nganturan-nganturan aya kahayang maneh mah. Bari atuh bari bari mere ieu terus. Nuhun Ieu teh atuh ari kan kitu. teh tinu hajat. Tinu hajat. Ngeunah mah ieu. Tinggal heula we kumaha mah. Heula. Sok buka isina spesial jeung akang. Oh, heueuh. Tinu hajat. Ih, tempo ih sesa coba mere teh. Ih, tempo tuh lain kesukaan. Ngeunah pokona mah pasakan Neng. Saya bubukna astagfirullahaladzim mun Nah, kitu. jadi bubukeun ame akang babari nya mom. Lain babari-babari hoream ngasakan we kitu ngomong. Ieu naon deui? Astagfirullahaladzim. Segala dibawaan nih segitunya. Tinu hajat. Hajat. Ini so sweet kieu neng ka AA ih. Rek di dahar moal mun moal rek dibawa balik deui. Nyarek di dahar atuh ari ti pujaan akang mah. Surah aku mau di dahar ah sok aneh wae. Tapi itu mau ka di dahar da bieu teh geuningan tos nyeri hate amang teh. Seblak di dinya pada teh nyebut nuhun. Ti golepak amang di dinya ah. Teu balik pisan. Moal ka dibayar ayeuna. Moal neng dari tinggalin kumaha tuh. Heuh nya geus tuh. Heeh, tadi ge rek meuli dahareun ge jang ka dieu teu ka ieu teu ka bawah da bingung ieu teh sebenarnya mah lapar. Ah, neng balik heula nya. Heeh. Dadah. Ih, tepukun aing. Lamun teu goblok ka sia da. Ah, mending ku gawean heula. Duh, ieu bisi anu mauk cenah. sudah geus kolot, jadi hese. Ade, nah. Yo, Pak, tempokeun budak ngora maan motorna. Geus, Pak, nuhun. Oh, sok. Adem teu Pak Ujang maan motorna. Adem lah sakitu mah. Bapak mah melang, maneh mah ngelipit keneh, can ngarasaan nikmat alam dunia ai bapak mah. Geus babariji pamajikan ge. Hayu nang ka sawah ayeuna mah. Hayu atuh, Pak. Kebon. Motor teh berbedaan. Yuk. Oi, Asa ribu. We urang neangan dahareun yuk ah. Urang ulin yuk ayeuna hayu. Sawah Kemana urang kira-kira? Jika ka dieu nu geunahan mah yuk euy. Bangun naik aya kacapi naon eta. Mana mah. Lah. Aya jengkol daun. Aya nangka eueuh ketang euy. Naon sih deh? Oh, bos, kalah, kalah. Biasa. Oh, Ieu nih nyo kadaharan keur baheula teh ieu nu ngeunah teh mana nyaho teu ngaranna ieu? Naon eta? Kopi. Sok atuh asaan mak. Bukan teh cecenet. Saannya. Sok ajaran. Ini pager deh. Anjing. Kunaon? Pahit aya nama sugan geus beda tahun gitu. Oh, aya. Jadi pahit. Asa aing kok geus heubeul ayeuna teh. Geus lila pan ieu pan kadahar. Bahan kopi hideung. Urang curiga bahan kopi hideung ieu. Batak pahit oge nya. Heeh. Saum bapak sapanggayana we di dieu teh. Loh, kade atuh Jang, kade. Maneh teh ngora keneh. Heeh, Pak, disoledat. Budak teh nya. Aduh. Mah kali teh ngumpul euy. Nang kumaha di dieu tuh? Heeh. Wah, aya amang-amang syukur ngoret urang gebah ah. Naon teh budak teh, naon teh ah. Budak teh. Sok sia goblok asup mah sia ngawalu ieu ka aing ha. Ngagebah aing sok sia asup mah. Oh, naon mang teh? Ah, si lain ka mana? Sia ka mana wae? Ya sa ieu budak aing ieu teh. Nengok sebadak budak teh budak aing ieu teh. Budak aing. Budak anu kalima ieu teh ti pamajikan teh. Oh, kawin kalima kitu. Heeh, nya eta. Ayo laku mah kieu puguh. Budak teh geus badak. Salim heula. Wau, salim heula ka amang. Matakan tong ngawalu jadi budak teh. Nanaonan teh dieu? Kok bieu teh amang di dinya digebah. Ah, ai maneh mah teh apal ieu, ieu teh baturan amang. Goblok. Bapak. Caritakeun juragan ieu teh. Caritakeun ka budak. Mana mah ngerakeun wae. Rek ka mana tuh caritana ieu? Ieu teh rek ka sawah, rek ka dinya, rek nempo kebon. Oh, mending ka itu heula ieu namanya mah. Ayo atuh. Eupla, eupla. Capek tuh loba pegawean. Oh, itu. Bantuan lah tuh. Ayo. Aing ukuran lama teh kumaha. Ayo, bantuan lah. Bantuan ya. Yuk. Anjir. Kawasaki Ninja saha ieu euy. Ade kieu euy. Ade nya. Ade ya. Lah. Aing nu boga anu nya ieu. Pasti aya, tapi kan bae lah engke lah. Tulisan ke lumayan. Tapi ya sih mah euy urang neangan kadaharan lah ya mah aduh jagong da samingguan deui ieu teh. Ka mana eta geus kieu? Paling ka sawah. Cir. Yo, bos. Milik ieu mah keur Milik ieu mah, lapar aya ieu. Rezeki nomplok nya. Rezeki nomplok. Buka-buka bisi lain. Buka-buka heula urang buka, mak. Testing, testing. Aduh, anjir. Bukan, oh, sangu aya. Ari ieu nu saha nya kebonna nya? Urang bogana sabar nya. Wah, aya nu bogana euy. Bae ah. Kumaha ieu? Cicing daek boga ide. Kumaha? Mang, tuang, Mang. Mangga, Jang. Teu ulaheun. Hajar. Hajar. Sikat. Yuk. Aduh, wareg oge yo. Aduh. Teu sia-sia urang mangkat ka dieu nya. Heeh. Geus seubeuh mah meureun ayeuna mah kari balik. Motor tadi teh ya, anu Kawasaki Ninja urang ajaran. Ayo. STP-keun. Heeh. Ayo. Jalan-jalan. Ayo ah, ieu beresin lah moal. Ayo oh. Tah saya ieu mah turun di luar jangan moal. Heeh. Gantian, eta gantian, gantian. Mang, nuhun. Nyajang sawangsulna. Iya, iya. Geus seubeuh ieu ayeuna mah. Ayo urang jalan-jalan ah. Itu ah. Lumayan ya. Ayeuna mah. Tinggal ulin mah, balik ah. Jokian, jokian. Wah, wah. Urang di mana? Tukang mana mah pangleutikna, pangleutikna di tukang. Eh anjir. Udah satahun ge. Kumaha rupana euy? Kuncina. Tah ieu tah. Oh, iya nanya. Digejrug meureun. Aduh, astagfirullah. Kurang itu meureun teh. Kalem urang geus profesional. Sok sok. Aduh. Minta rurun heula atuh ah menit teu sabarnya. Goblok. Sabar atuh mah. Di sini. Bangun. Gas, gas, gas. Weh. Goblok. Yo, tolong yo. Naon selain? Iya, hese. Was was was. Ngelo motor teh euy, aya bakong sapinterangan itu. Jokian dia emang jokian. Aya bakong sapinterangan tuh. Jokian dia. Parkir lah ah. Kayak sama amang tadi menang nganteran teh. Gede ngeunah. Ari si laing. Parawan teh mah. Lain parawan deui atuh. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi teh urang terek dahar sorangan. Ngan kagok pagawean gitu. Yeh. Mana? Mana mang uhan oge? Goblok aing mah. Kala. Wah, anjing budak nu tadi nu nawaran. Ah, aing mah teu wajas Goblok pisan budak aing rek lapar, Gusti. Aduh, aing mah. Geus lah mang, ayeuna mah hayu urang balik ah. Sagar di imah dang. Hampura euy lain ngabobohong tadi teh. Budakna ngawalu eta mah. Goblok pisan budak teh ah. Tapi lu balik mah. Ngilu tuh mau motor. Mawa ieu jeung budak teh. Ngilu ah. Jang, motor teh tadi tuh di dieu tadi teh. Oh, apa tadi teh kok disaranekeun ku Ujang? Eh, Ke mana? Ah, aing mah motor teh. Balik kudu tadi budak teh. Leungit motor. Heeh. Udah sok jorok tuna di dieu. Ah, aing mah motor teh. Pak leungit kumaha meureun pa balik. Ah, aing geus ditipu anjing teh. Ah, balik aing ah. Naripu di setan.